Alhamdulillah, Pak Lurah. Aduh, sehat kemana wae ya? Sehat. Ayo, alhamdulillah. Ieu Panginten Ketua terkait anggaran 2025 terutama di dana kelurahan pangintennya anu pemberdayaan sareng infrastruktur alangkah baikna panginten urang urang ngariung heula ngempel sareng para RW RT sareng para lembaga nu aya di Kelurahan Prakanyasa kamu ngarumuskeun permasalahan sareng pembangunan naon wae anu engke dilaksanakeun panginten di tahun salajengna. Mohon eta ge dina musrebang benten para RW orang pabrik sok rempukeun heula sareng warga di wilayah masing-masing naon wae anu bade diajengkeun dina dana kelurahan kanggo pembangunan fisikna di masing-masing RW sareng pemberdayaan kegiatan pemberdayaan bade kumaha. Kan kayak orang ngagendakeun ya, Pak, penginten saenggalna. Ya, Sakitu siap. pengintennya. Mangga nuhun Pak Lurahnya, insyaallah Pak. Ya.